Ayo, orang ka Garut heula aya namanya. Nuhun kulana. Ah diantos ya. Karya sadayana pasukan-pasukan. Ya. Oke. Nyeureun masih bala darso. Harita teh wanci pasosore namasa poin haludu panjang ngalang-langan wetan kidul kota Bandung beras kakadumura leles oge kaliwatan celuk anjeluk kamana ah? Kota Garut. Yang gak kan mangga nu gaduh lagu. Asik. Cikuray nang tawi haruman ngadago buntung bahan kapawur kuning harita beda panggi cing manehna anu gelis dicip panas pisan pada padang kena rasa paling towel ocon panon kuring mah kata cipisan siap masih di kemana bahkan di kadu lagu anjir lirin gaduh lagu paling kanan gaduh lagu cobi aa aa saha namina saha aa prit aduh kakak kelas antara bisa angkatan aya aa mangga obos sok ieu nu gaduh kawasan ieu Garut
pikir ngalang layung horeng mi cinta nu samar asa tuang kaya anjeun nu jadi rebutan antara dua lalaki nu semi semi mi cinta ka diri sanira lagi ya bade anu pengker kumah anu pengker hayu nanti nyarang aja ke sasarangan di antos ah Supina Tupaniti.